Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun para wargi, wilujeng tepang patateup layar dina ieu video. Ngeunaan tutorial ngagunakeun platform Magic School AI pikeun ngabantuan guru dina proses pangajaran, khususna dina nyieun kuis ngeunaan materi kawih. Sataacana nepangkeun wasta pun Siti Anisa Putri Suryadi kalawan NIM 2311407 ti kelas A. SIM kuring salaku mahasiswa ti Universitas Pendidikan Indonesia, Fakultas Pendidikan Bahasa dan Sastra, Program Studi Pendidikan Bahasa Sunda. Ieu video dijieun pikeun nyumpanan pancen mata kuliah Teknologi Digital dalam Pembelajaran Bahasa anu diampu ku Dr. Harisantosa Nugraha MPD. Sataacan kana video tutorialna, tong hilap subscribe akun Sunda UPI, ras like, komen, oge share ieu videonya. Zaman kiwari, urang salaku guru kudu bisa ngigelan zaman komo dina dunia atikan mah. Ukituna, urang salaku guru kudu parigel dina ngagunakeun teknologi. Ayana teknologi ieu teh sangkan bisa mantuan dina nyieun pangajaran di kelas secara interaktif, sangkan teu bosen nalika diajar. Sanajan geus mulai loba platform pangajaran anu interaktif, tapi urang masih bisa neangan platform sejen anu leuwih interaktif jeung loba fitur anu leuwih menarik deui. Tah, platform Magic School AI ieu bisa ngabantuan kusabab loba fitur-fiturna anu bisa diakses ku guru oge siswa. Naon ari platform Magic School AI teh? Platform Magic School AI mangrupa platform anu berbasis AI anu dirarancang pikeun mantuan guru dina nyiapkeun proses pangajaran, ngarancang materi jeung mere umpan balik ka siswa. Tapi platform ieu oge henteu saukur mantuan guru, aya oge fitur anu dirancang pikeun siswa. Tah, platform Magic School AI oge gampang pikeun diaksesna, tiasa dibuka di HP atanapi laptop. Penasaran kumaha cara ngagunakeunana? Hayu urang langsung wae kuar kumaha carana ngagunakeun platform Magic School AI. Di dieu lengka anu kahiji nyaeta buka Google atanapi Chrome anu tiasa diakses di HP atanapi laptop. Terus tiasa ketik Magic School AI, tuluy klik anu pangluhurna. Saattos lebet kana web Magic School AI, di dieu aya dua pilihan kanggo daftarna. Tah, di dieu klik anu pilihan guru daftar secara gratis. Di dieu oge aya dua pilihan deui, bisa digunakeun ku siswa oge guru. Kumargi urang teh salaku calon guru janten urang klik anu guru. Terus kedah daftar heula sataacan lebet. Tah ieu teh tiasa lebet ku email atanapi akun Google. Saatos lebet kana Magic School AI na, di dieu seueur fitur-fitur anu tiasa digunakeun ku urang salaku calon guru atanapi guru. Contohna aya chatbot, perencanaan konten, kuis penilaian pilihan ganda, pembuatan lembar kerja. Tah itu tiasa digunakeun oge disaluyeukeun gumantung kabutuhan sewang-sewangan. Tah di dieu urang cobian fitur kuis penilaian pilihan ganda. Fitur kuis penilaian pilihan ganda teh aya sabaraha indikator anu kedah dieusian, utamana dina tingkatan kelas. Kumargi abi nyanak materi ngeunaan kawih, kawih teh ayana di kelas 3 SD kitu, janten klik kelas 3 SD. Kanggo jumlah pertanyaan ieu tiasa disaluyeukeun, tapi di dieu abi ngadamel 10 soal. Terus di dieu teh kedah ngeusian topik atanapi deskripsi ngeunaan naon kuisna. Di dieu aya pilihan gitu, tiasa ngupload saupami gaduh materina. Di dieu abi ketik damo soal ngeunaan materi kawih. Nah, saatos dieusian tuluy klik hasilkan. Di dieu tos muncul hasil kuisna, tapi urang kedah titenan deui kitunya ieu soal teh tos saluyut acan sareng materi anu parantos urang guar di kelas gitu. Di oge aya kunci jawabanna, aya pilihan kanggo ngaekspor hasil kuisna gitu. Umargi abi teh
hasil kuis itu bentukna mangrupa lembar kerja tanapi kertas, janten klik anu Microsoft Word. Tadi filenya tos kaunduh, tiasa diklik, terus tiasa diedit-edit deh gitunya kanggo filenya. Oge kanggo kunci jawaban tiasa dihapus. Gitu cenah tutorial menggunakan Webmagic School AI dina materi kawih teh. Hatur nuhun anu parantos maco kana ieu video. Mugia tiasa manfaat kanggo sadayana.